Ah, goblok asahan goblok. Eh, anterkeun goblok sia. Ya, ya. Duh, dibere usum hujan kieu mah beuteung teh barian rapar ye. Ka warung ah meuli dahareun ah. Duh, ya bedog saking kolobana kat ka urus kieu. Ya mana nepi ka karahan kieu ya. Tapi nu ieu mah da dipake sapopoe tuh, seukeut ieu mah. Anu ieu mah rek di asa heula ah nginjem heula saharana ka si Edi ah. Ngara seukeut ieu mah ye tuh. Eh, ka mana si Edi? Tadi ka warung sih teh. Rek meuli naon atuh? Ah, sih mah hayang nyaho wae atuh. Oh, lain rek meuli naon? Eta rek meuli hakaneun aing mah. Eh, sia tadi ka mana tuh? Oh, rek ka mana kan itu aing nginjem asahan? Oh, juk we ka ditu atuh. Eh, kala kala Di. Naon deui atuh sia teh? HP atuh aing atuh. HP meuli naon? Meuli gehu. Besok kumaha duitna tuh? Yo, yo. Tah 5 ribuan. Lain ke bawa ka mana ya gehuna? Oh, kurang dakuan di dieu we tah. Oh, atuh. Lah, ini ngasahanana ye. Tuh. Cai nama tepi euy. Eh, tapi urang teh mapekeun gehu ka si Edi. Ah, bawa ka ditu asahana di ditu ah. Ah, di dieu ye, ah, asahana ye. Ora geunaheun. Oh. Kunaon, Pi? Eh, kalau ngasah ya Bu Haji. Oh. Rek ka mana? Arek ka tonggoh. Ngintul eta diasah. Heeh, karahan kieu tuh. Heeh, ning eta nikot geus kitu gote nya. Heeh. Karahaan. Ayo, Pi. Sok atuh rek ka tonggoh mah. Heeh. Neng aya gehu, Neng. Sabarahaan ieu teh? Cing mah mungkuskeun lah. 5 mah. Nya tuh simpen heula we di dieu. Ya beak keur ngaleueut heula. Eh, Mang Edi geus jajan euy. Oh, iya keur jajan gehu. Menta tuh. Iya hayang mah tuh. Bawa ka ditu lah. Mau jadi meuli urang geus Oh, dibere kok mah. bae mere lah. Oh, nuhun nya. Nya sok we bawa ka ditu. Tumben si Edi dipenta teh langsung mere. Biasa bengkeng mah nama hese mere. Eh, tadi ngasil Bu Haji. Oh, iya gorengan. Hayang teu? Nya sok Bu Haji. Di dieu. Nya sok. Heeh, ngopi heula lah. Capek euy. Ayo buru. Nya sok lah, abdi ge itu mah HP ka si Edi tadi teh. Eh, buru ya loba da. Ya Nya sok we, moal Bu Haji. Oh. Itu tos eta mah HP ka si Edi. Oh, ayo moal mah tuh ah. Ayo pulang we lah. Nya sok Geus ke we hayang. Nya sok ke cana ke eta mah. Yuk. Neng janten sabarahaan? Ya tuh acisna. Duh, wareg euy beuteung SD sian mah ah. Dek, dek, dek. Naon atuh sia teh? Keheula sia teh mana atuh HP-an aing? Apaan tadi si HP-keun sia teh ka Bu Haji goblok. HP-keun naon sia? Tadi Bu Haji liwat mah ka dieu sia teh. Aya. Hah, tadi tadi HP-keun ku aing ka Bu Haji sia teh. Nama kan di HP HP atuh. Tadi Bu Haji nawaran teu? Nawaran? Ngadahar teu? Tuh. Nah, tuh di dahar sia. Ah, suka teh Bu Haji lain aing atuh. Oh, itu. Goblok wae sampe tara ucuk wae di cerita teh. Eh, ditawaran ku Bu Haji teh. Ya arek balik atuh ada sia. Goblok sia mah mau ngadahar Goblok wae sama wah kau cirogan. Goblok siapa? Goblok tah atuh goblok asahan goblok. Eh, anturkeun goblok sia. Ya ya. Haram jadah sia teh. Aing mah ditawaran ku Bu Haji, dahar. Teh duit mana goblok nu dibelikan ka nya teh? Bagus sia mah.